Duh, ngeunaheun nya euy, niis di sawah teh. Karaos pisan. Hit. Aing kan kamari teh mere bunga tea ka awewe aing. Mancing wae teu ngajawab, mah indit deui jeung nu ngambek tea. Aduh, anjing. Lain indit maneh atuh da maneh mah aya-aya wae atuh. Batur mah atuh mawa teh kembang ros, melati, jeung mawar, ayeuna naon mawa daun gedang, maneh mah lain titah nembak awewe, maneh mah titah ngalalab aing mah. Cik atuh Hid. Aing teh minta solusi meh awewe urang teh ngudag urang. Duh, anjing. Kieu we heuh. Nah, batu bata ya kebeneran. Iya batu bata ieu ka imah kabogoh manehkeun. Hareupeun imahna baledogeun. Dijamin ngungudag. Mana nanaon mau batu bata? Beri ngomong deh kerebekan gitu. Anjing nya aing. Be. Be. Be be be. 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 Be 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 be. Wah, asli ngungudag. Hid. Be. Nu bener. Alongkeun ieu teh ka gitu na. Ngudag. Yang tuh Hid. Sip Hid. Nuhun nya mere solusina. Aduh, anjing si Saplo aya aya wae. Ayo aja. Saplo lah, selamat berjuang. Selamatkan diri we di nu kolot-kolot dah heuh. Pasti nage ah. Ayo lain udah jeung kolot-kolot sakeluarga meureun aing mah.